Waduh. Sampah mah pinuh ya. Sampah kebon sagala dibawa, Din, ti saha, Din? Sampah kebon. Duh. Ampun teuing. Sampah. Semakin banyak turun atuh. Nu gaduh barangna sok turun. Engke engke gam. Pakai duit iuran. Uhun ke gampil, uhun uhun. Tenang bae sok. Sok. Lungsur bae heula bapak. Uhun, lungsur lah bapana, lungsur. Lungsur. Sip. Dah. Di dusun mana ya, Din? Di dusun mana? Tangkolo. Dusun Tangkolo. Oh, duh, mani pinuh kieu. Eta sampah kebon ti saha? Sampah leuweung ti saha eta? Aku pakai duit iuran. Nya, sampah leuweung ti saha? Da bapak jiga nu moal turun atuh. Ada. Sok. Nya istirahat heula sok. Si Alim kan? Entos. Ali Ali mana, Ali wetan? Ari kitu tos seueuran nu nu masihan. Sok sawai gitu ah. Nok berarti. Eh, sok minta bagi minta keluarga. Oh. Itu yang Mama Eka. Eh, sok sawai Ya, sok. Minta keluarga.